Siapa Tuhanmu? Imam Syibawi sebentar ditanya ku malaikat mungkar nakir. Kalah malik nanya. Bapak ini ngajawab Allah Rabbi masaha siapa Tuhanmu. Rek nanya ya kula ya Imam Syibawi. Kanje doangan marrobuka man kalimat naon sih. Awet ngomong Pak Rakib pula siru. Waduh, ini kuat ini. Jeung munkar nakir yakin. Jeung nakir aya hati. Eta munkar jeung nakir sajongjongan ngahulang. Aya hiji hamba Allah biasa ditanya nek-nek. Ieu mah ditanya kalah malik. Malik tanya. Waduh, munkar nakir. Man kalimah naon eta kumaha? Jeung munkar nakir aya teu masantren.
Mana buka? Babari cek si bawe. Cetek teman. Siapa Tuhanmu? Bari. Saya jawab. Eta munkar nakir sajongjongan ngahuleung. Da rumah sak teu ngaji. Teu masantren, teu sakola. Nya teu mondok, teu ngomong. Munkar nakir mah tugasna di mana? Nanya. Sana nanya. Ayo nu leuwih jagoan mah wanian kalah ngeper mana. Waduh, itu munkar nakir mah lain jawabkeun. Urang tunjukkan ke Allah. Langsung mah besar eta munkar nakir mayun ka Allah Subhanahu. Gusti ampun pararuh taubat geuning aya hiji hamba ditanya teh kalah malik nanya jagoan. Lain jawabkeun da ulama teh ngaji. Sakumaha dina Al-Qur'an subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Pasrah malaikat mah janjeun kumaha Allah. Naon bisa teh panguluk di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maha suci Engkau ya Allah. Kieu nya ulama teh bisa saha cenah man kalimahna kita saha hamba nu ditanya ku kami cek Allah geus ulah ditanya. Ulah dijawab eta mah hamba kami dina ahli alam kaasupna ulama kami di antaranya ngaranna Imam Sibau. Tong dijawab geus ulah ditanya deui. Pasti kadituna bertele-tele nanya ke dibae. Barake. Panjang lalakon untung teu ditampil. Eta Imam Sibau geus kitu bae. Mentok lebih kadinya ditanya malaikat kalah dibalik. Tanya deui ampun tayang kitu. Anu mata Imam Sibau boga pendapat ya wa khairu marifatun kawali wa hindawami wal gulami waladi isi marifate aya genep pak marifat dari antara marifatnya eta lapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi gitu lapan pang marifat nah lapan naon cek Imam Sibau lapan Allah tabarokah boga teh kana Imam Sibau asup ka sawargana Allah Subhanahu wa taala. Barokah ilmu teh kitu. Bedah malaikat ya. Malaikat ya pohara ilmu Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu menang kudu taslim ya taslim ka ahli ilmu. Tapi itu ahli ilmu Imam Sibau. Seperti Imam Sibau anu sakitu karomahna luar biasa. Saya kenyaritakeun keagungan ilmu ngaji teh urang ngaji ya sakumaha dina kitab Qaidul Makyah wa alam annahu la budda lil 'abdi min arba'ati asyhur. Menang teu cenah teu sakabeh hamba urang hamba jelema opat perkara. Kahiji ilmu, kadua amal, katilu ikhlas, kaopat khauf. Nah oke. Kudu boga kasih. Kahiji kudu berilmu, boga ilmu. Sapa malam yalam bahwa aman. Jalma nu teu berilmu laksana jalma nu buta. Laksana nu buta. Cerita kaum Bani Israil seorang ahli petapa ahli abid yang orang kene anjeunna kaluhur apa ibadah nyampe di gunung di leuweung maksudna hayang ngimis hayang musuh ibadah ka Gusti ngan kurang ilmu manehna ka gunung mawa himar awewena. Nah maksudna mawa himar awewena mawa himar di mana ge cek urang barang na udah ya ibadah na teu kebluk kedul barang udah cek urang mah merangsang mending we boga himar awewe diembat. Ieu nya
Sabab babatekan manana haram sote jinak jeung bangsa jelema awewe aya jeung sato mah henteu. Ieu hebat banget ya. Berangnya itu mahal ini. Ibe awe dan bapak imbal. Wajib kita gitu loh. Akibat kurang lama. Kurang ya. Atas sarua bae. Arek jeung sato, arek jeung jelema. Ngaran Cina, Cina. Temenan. Gitu. Bagaimana alam bahwa siapa orang yang tak berilmu dia sama seperti orang yang buta. Wa malam yamal saja manu berilmu ngan teu amal bahwa mahjubun itu jalma laksana terhalang tina rahmat Gusti Allah. Jalma boga ilmu ngan teu amal. Gitu. Maka terhalang tina rahmat Gusti Allah. Kuluman fa kuluman biberi ilminya malu amalu mardudatul raduda wa kuluman bilmi lam ya'mala mu'adzabun mikobi ubadir sahajama nu ibadah temakemu maka ibadahnya ditolak diterima saja membayar mengandang amal maka dia akan disiksa sebelum orang penyembah insyaallah kamu bayar tahajud panjang mainan tapi dari amal tuh ya nggak ekor ya semoga ilmu Tuhan nyaman ilmu Tuhan nggak ekor jadi amal itu Allah mahjub maka terhalang dari rahmat Allah subhanahu rugi mahjubun terhalang tina roh jangan lu tapi gak amal itu nyaho gede ganjaran salat hajat nyaho agung ganjaran salat sunat tasbih aduh tak bahwa mahjub maka itu terhalang tina rahmat Gusti jadi terhalang al-ilmu bila amal kasyajar bila laksana pohon yang tak berbuah rugi nanti karasana itu boga amal teh di mana kan di akhirat nalika geus balik ka alam barzah balik ka alam barzah rugi masyaallah nya rugi mudah-mudahan bangsa kasepuhan kuring kalau kuring yang bahwa sing rahmat Allah subhanahu wa taala ayeuna kadang masyaallah ajak ayeuna teu bosan-bosan karena ngaji sanajan banjir sakurung mesti hayu selama masih hidup ngaji ayo ngaji terus semangat ayeuna mere spirit support ka kuring ayo kuring dengan malu terus nanti kalah meninggal gitu kan gitu. Mudah-mudahan sekali jadi jasa mantenanya sini tapi Allah subhanahu wa ta'ala nah sini rahmat dicangkut dalam ibu mati takaraos nikmat nanti tak kunutus wafat ya nikmat nanti kunutus wafat nikmat gitu ya nikmat yang kita bisa hirup orang terhirup aja gitu kita merasa diberi naon nikmat ruang waktu diberi hidup diberi duluikeun wa man lam yukhlis jalan anu ikhlas bahwa makbulun tadi nomor katilu kudu ikhlas dina amal kenapa karena lamun urang teu ikhlas makbul naon makbul tadi nomor terhalang dina rahmat Allah ayeuna mah makbul naon makbul teh katipu rugi goban ya gitu jalan mah nu teu ikhlas nu kitu rugi mun teu ikhlas rugi teu beda pareng mah melak pareng apa belum aduh menyesal ya dileuleut di urusan di biara pas bijil naon belum modal
makbul, goban bahasa, makbul tenang. Rugi. Taman rugi. Ya mungkin bisa sih. Naon teh gitu jaramina pakai parab sapi bisa. Dedekna pakai kana buut badak bisa. Izin sekal bisa. Ngan rugi itu mana? Duh capek tenaga. Tak kudu nanti. Semata-mata ibadah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sasanggeuk kumaha, sahebat kumaha, seberat apapun itu amaliyah, parentah Allah parentah wa larangan tetap kurang lebih. Insyaallah coba dicoba dulu ikhlas. Untuk dagang manggil karunia ikhlas. Gitu. Saya tanya ikhlas teh bahasa ikhlas teh. Bapak diucapkan, nah berat dirasakan apa? Ikhlas. Ya, ini semata-mata ujian dari Allah Subhanahu. Seperti ayeuna model pemerintah pejabat, ya, pemimpin, ya, serba salah. Ini pas kayak masalah corona, itu serba salah. Urusan masalah corona. Disebut ayah, yang disebut buku ayah, disebut ayah dekat tempong, itu diurus ke urusan dari pikiran-pikiran, ya, upaya ibu memang ayah bukti nak baralata, gitu. Jadi serba salah, kudu ikhlas, bukan jadi pemerintah, bukan jadi kami dilakukan sebodoh lah, terurut modal kan itu kalau lojor sudah apa, salah. Atau dia mau ayah pimpinan. Nah, itu menjadi resiko yang harus dipertanggungjawabkan dunia dan akhirat. Bener kan? Beres. Jadi gue ditanya, sok ditanya ayah nya. Asal nama ayah. Sebut aja. Ayah. Sebut ayah. Ketemu. Itu kan. Jadi tiba-tiba ya mau penyakit banyak, sanes banyak aja, baru aja, mengambil aja, terus ada segala aja. Gitu kudu sama, ikhlas. Ikhlas deh. Saripati nak kamari teh amun laksana dina kalapak mah. Naon teh? Santenna prosesna lila tinggal. Eta kalapak. Ai can wayah mah geus hideung eta tangkalna angger can paeh aja terus. Tapi jelema geuning geus sepekat penyakitan. Ieu angger can dicabut mah. Dirupian bener teh gitu. Sabalik eta tangkal kalapa tinggal buah. Sirik dina teh. Jantung mah namaran teh. Memang jadi buah teh namaran teh. Pancung mah situ mah. Gitu anu teh jadi kalapa mah tak kembang mah. Leutik kene geus naon? Marurah, dawaya kurang, dipurakeun ku Allah. Teu dijadikeun kalapa. Kata-kata anggar dijadikeun mah ceger ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dipilih. Jadi buah gede. Terus dikolotkeun ka hati Allah, dipesek, dulu tak pesek dipesek. Dulu mana tak baca jadi pesan, contoh kayak depan orang berbeda gitu. Ya, itu gede. Masya Allah, gede tak. Ayah benar to'am, ayah benar hikmat tapi ayah ngabang Allah Subhanahu awalam jalan lisan mana khalaqna min nutfatin fa idza huwa khasimun jadi musuh syukur tidak menerima apa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya murtad, ya, hanya jatuh. Istilah dipoleset, disolekan tina akidah. Ayat salam berpikir ke akhir ayat. Dan kaya orang mau masuk ke salam berpikir ke akhir ayat. Wafat husnul khotimah. Ngomong selalu bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gitu. Ya gitulah romantika kehidupan, dinamika hidup maksud itu. Ya, bagai laksana roda berputar terus.
ada siang, ada malam, hari selalu berganti berputar. Wal 'asri innal insana lafi khusr, demi masa, demi waktu asar. Innal insana lafi khusr, sesungguhnya manusia dalam kerugian, kabeh rugi jelema. Illal ladzina amanu, kecuali jalma nu beriman ka Allah, wa amilus sholihat, jalma anu naon beramal saleh. Tiap hari tiap malam selama hayat masih dikandung badan, kita jadikan hidup ini sebagai solusi untuk berbuat amal baik. Gitu ya, sekarang bercocok alam ya, paribasa saya jalma melak cabe jadi cabe, melak kote buana kote, melak ade jadi ade, melak goreng jadi goreng. Siapa orang yang menanam duri pasti dia menuai duka. Siapa orang yang menanam benci pasti dia menuai bencana. Maka kami dunia terus yang amal kebaikan selalu kita ya, sebab yakin kabeh disimpan di sisi Allah. Paman yang amal mithqala dzarratin khairan yarah. Saleutik naon bae amal kahadean insyaallah akan baas indallah, akan kekalan abadi ya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Itu sekecil apapun kejahatan pasti catat, pasti bakal kapangi gitu balasannya. Itu geus ya. Insyaallah semuanya Al-Qur'an itu jatuh. Saya teh Al-Qur'an sebagai pedoman hidup keselamatan umat manusia keseluruhan. Itu dibilang dan Al-Qur'an berlaku sepanjang masa dan berlaku sepanjang jalan. Ila yaumil ya. Tungtung di langit, bumi jangan hancur. Yuk, Al-Qur'an jadi pedoman. Kenapa? Diri baca umat manusia. Baca sebelum panjang Allah. Dalam Jibril karena Allah kami Nabi bisa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Guru ikhlas jinak, saripatinya sama teman. Jadi proses ikhlas ya otomatis. Sebab godaan setan luar biasa. Setan ngagoda ke umat manusia lain amal tapi sita ulah naon. Ikhlas. Dulu nomor kaopat anu pantes ka hamba ka urang we kabeh nya kudu naon? Kudu khauf. Ji ilmu, dua amal, tilu ikhlas, kaopat khauf. Naon khauf teh? Kudu boga rasa kasieun, khawatir. Besi teu ditarima ibadah urang, besi teu ditarima taat urang, besi teu ditarima sagala kahadean urang. Besi sia-sia balik teh si horeng teu mawana naon, padahal ceuk urang mah di alam dunia teh melak pare melak anu ieu geuningan eueuh. Barang disimpen teh dipariksa dina gudang bea. Ubeurit ku anu lapur sia-sia. Wa man lam yunasibil khauf fa huwa magrur. Jalma nu eueuh kasieun maka eta jalma magrur. Naon magrur? Bahasa magrur ai magun marugi, magrur mah katipu gitu. Beak jeung modal-modal katipu ludes mantes saya tak katipu magrur. Urang boga salat juga ganjaran zakat cek paribasa dalam dunia ingin kehadiran boga amal anu direken kurang direka pulang ternyata balik ke akhirat sia-sia kosong sholat saya itu nya saya naon satu kasieun waduh katipu saya tengahnya katipu saya lagi mah bun bahasana rugi mah kadanan untung modal mah saeutik balik deui magun lamun urang amal teu ikhlas magbun ya naon magbun itu rugi ai magrur mah katipu wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur.
sajikan di kehidupan dunia kecuali laksana banda anu nipu daya. Kakipu kita balik ke akhirat, aduh umur sakitu panjang teu dipake ibadah. Lamun heuk dibanding-banding teh mah gitu loba keneh amal mal goreng gitu amal hadena saeutik mah anu matak sakumadina keterangan dina hadis qudsi eueuh jalma teu ngarasa jakal balik di alam akhirat kabeh ngarasa termasuk jalma nu berhasil sukses jeung urang meunang rahmat jeung hamburan Allah. Kenapa dia merasa rugi? Kenapa merasa dia tertipu? Karena aya waktu anu waktu dipake ibadah sehingga teu bisa naik derajat menjadi akhirat. Aduh rugi aing lamun digunakeun mata waktu meureun urang teh ngahijikeun nabi, meureun urang ngahijikeun rasul-rasul Allah, meureun urang teh natangga jeung wali-wali Allah. Usabab teu dipake hanya merasa tertipu. Wa man hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Gaya kehidupan dunia kecuali tipu daya laksana banget anu nipu daya termasuk kesehatan kangorahan mun boga teh mah harta banda ini suatu saat bakal ditaruh wadali dan tazara qadama hakim yaumul qiyamah hatta yus'ala arba'ati asyhar. Tidak akan tergelincir dua kaki manusia dalam siratal mustaqim kecuali 4 pertanyaan dia akan tanyakan oleh malaikat. Tanya ke hiji umur sabaraha umurna dipake naon teh umur sadina pamere ti Allah. Urang alaman ngora utakeun ngora kumaha soleh apa dipake ngabajidor we. Ya, selektif malaikat. Insyaallah selektif. Ya, jadi urang teu luput dina reka pulang para malaikat Allah anu bener gitu mewakili Allah Subhanahu wa taala. Anu padahal urang muni Allah zat anu maha unik. Sabenerna teu kudu make malaikat ya Allah muni. Nanti kita jadi saksi. Ibadul mukramun teh malaikat yang dimuliakan oleh Allah. Jadi saksi. Ya, terus mau amal timbangan ciptaan kasih. Cobaan buat biasa. Cobaan buat biasa. Ya, coba dimulai arang baca, dimulai bapak, pandangan sakaratul wafat pandangan sakaratul maut itu mesti ujian dari terus mulai dari rumah gitu anggaplah sama bisa dilalui iya pandangan sakaratul maut iblis ngagoda masya Allah kok harta iblis ngagodana kan leukeut iblis mah ngagodana leukeut naon sebutna teh tajin lah itu tajin ngagodana iblis mah cacak jelema geus nandangan sakaratul maut ge digoda supaya naon supaya cilaka supaya hancur we bener-bener musuh bubuyutan iblis teh mau Bani Adam dianggeuskeun lah upuyan naon sakmadina Al-Qur'an ge waeun amun cara ngancem bahasa eta namanya bahasa Jawaran mah kan wae nikah modal sih dianjing gitu lah iblis mah itu sumpah di hadapan Allah ku hasudna kasahata ka Adam jeung ka anak incu butuh turunanana gitu ya ku hasud waduh teu penyakit hasud deh nya penyakit hasud mutakabur sombong gitu lebih ka kitu nya iblis sabab iblis hiji manehna ngarasa kolot iblis teh ngarasa kolot iblis ngarasa pinter ngarasa lebih hebat anjeunna diciptakeun ku Gusti Allah lan sabab dirina diciptakeun tina naon seuneu gitu Gusti sabab Gusti geus nyiptakeun Adam tina tanah
Gusti nyiptakeun ka awak kami tina seuneut cek iblis seuneut leuwih mulia batan tanah takabur aba wastakbara kana minal kafirin. Ya, iblis aya kada sujud ka Adam tanda penghormatan kumaha cek iblis mumun iblis mumun henteu sujud ke jelmanya gara-gara hiji takabur dua hasud hasud ku hasud mah acak-acakan hasud geuleuh hasud asa tersaingi hasud asa kaelekeun hasud lupa iblis ka aba wastakbara wa kana minal a'udzubillahi min a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ada satu lelaki bertanya ke Imam Hasan, wahai Aba Sa'id, apakah pernah tidur iblis? Iblis, apakah kosok sare iblis? Cek Imam Hasan setelah Abi Sa'id, aduh, aku mun iblis pernah sare mah kurang jong-jong, tina panggoda tipu daya iblis. Jadi iblis tara sare, tara kuatannya iblis tara sare. Ngagoda we, karesepna. Ngagoda. Itu cek mah liu, di urang kita tara sare dakan cuangi wae. Eta mah iblis. Tertipu. Jadi terasa ayah iblis lah. Gehe tinggal. Gehe. Jadi ya. Ayah etop di si jalan sabet ya. Itu iblis gak goda tak. Ayo sikat we. Ayah intip aja. Iblis berkeliaran. Itu. Kita ngintip ke jelema. Jadi iblis mantara enes tara sare. Jadi atuh kumaha urang aya bisa salamat tina pangrikodo iblis. Eueuh wal kalawan takwa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dawu Imam Ka'ab al-Ahbar, seorang pendeta Yahudi nu baheula asalna kula asup Islam. Beliau menyatakan syahadah dipayunkan oleh Rasulullah SAW. Dina kitab Taurat dicaritakeun aya keterangan sesungguhnya iblis anjeunna tinggal iblis pamana pikeun ngarasa hebat dirina mungun sujud ka Adam sabab anjeunna pernah jadi juru kunci surga jadi khazinul jannah arba'ina albasana 40.000 tahun. Kepala tak umurna iblis 40.000 tahun iblis jadi kuncen surga. Jadi nama anak satpam. Jadi juru kunci surga 40.000 tahun. Wila amat iblis panjang amat umurna. Nya itu diberi panjang umur. Iblis ngarajeun jeung malaikat, ririungan jeung malaikat. Iblis salila 80.000 tahun. Malah jadi penasehat para malaikat Allah iblis. Tapi kan kalalakon iblis jadi penasehat nyata salila 20.000 tahun jadi penasehat. Namanya penasehat ya. Oh penasehatnya gitu, pembimbing. Jadi penasehat. Masya Allah. Oh, ya, jadi ketua majelis. Ya, anjeunna mimpin malaikat karubin teh malaikat awan ti malaikat Israil dipimpin ku manehna salila 30.000 tahun. Tuluy jadi pemimpin malaikat rohaniin, sa malaikat rohaniin ada awan-awan dari para malaikat Jibril anu dipimpin ku Jibril termasuk dipimpin ku iblis tah sabaraha salila Masya Allah salila tingali 10 tahun. Wa sayyidul rohani alpasana 1000 tahun. Lila jadi mimpin golongan malaikat nu dipimpin ku Jibril 1000 tahun. Mimpin golongan malaikat nu dipimpin ku Mikail pada tadi 30.000 tahun. Waduh eta
Dijikun umur panjang. Iblis panjang. Ya, cek menghalimi dagang cuangi geus 2 tahun. Nah, ya Allah, tulung ngurilingan aras. Lalakon 14.000 tahun aras nu sakitu gedena aras Allah. Wa huwa rabbul arsyil sama dina ayat surat Nasa. Qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Allah teh rabbul arsyil azim, pemilik aras anu agung. Aras anu agung eta aras tihangna dicaritakeun 350.000 tihang. Hiji tihang ka tihang lalakon perjalanan 500 tahun. Percaya tak ya? Begitu percaya kan itu? Waduh, eta aras tihangna 350.000 tihang. Hiji tihang ka tihang lalakon perjalanan 500 tahun. Lain 500 tahun lempang, 500 tahun cahaya. Satu cahaya tuh. Gede teh aras. Sampai gede teh aras. Gede. Gede mana jeung langit jeung bumi? Oh tuh, lain naon langit mah. Di selapkeun di aras ada kos beunyeut teu deung naon. Pemiliknya bumi diciptakan ngerasa kemagungan ya can nyaung gede na langit nya dibandingkan bumi jeung langit tapi da sieun teu dina nampan gedeana nampan atuh bumi jeung langit nya gede langit hijikeun 7 lapis langit sakabehna bandingkeun jeung kursina Allah singgasana Allah gedean mana gedean kursi wasi'a kursius samawati wal gedean kursi jeung 7 lapis langit jeung 7 lapis bumi sagede teu beda sieun dina nampan gedean kenena nampan kumagungan langit jeung bumi nya kursi nya ngarasa gede panggedena hijikeun jeung arasna Allah eueuh nanaonna gedean keneh wa huwa rabbul arsyil azim. Allah teh nya pemilik aras anu agung nu ngurus aras anu agung nu nyiptakeun aras anu agung. Fa idza arada syai'an yaqulu lahu kun urang mah leutik urang di bumi nantinya leutik pisan tingali ngagantung di bumi ya kan planet yang terkecil kan bumi ngagantungnya dina poros nah kabeh eta planet-planet dina galaksi henteu bertatakan kabeh diurus ku Allah Subhanahu wala yaudu hifzuma wa huwal aliyyul teu heseun ka Allah hifzuma ngaraksa langit jeung bumi wa huwal aliyyul azim sesungguhnya Allah al aliyyu nah nu maha suci al azim nu maha agung. Allah bumi akan ayat saya jadi bumi ya, lautan saya danau itu Allah jadikan wajah lakum rawasi Allah jadikan rawasi danau-danau wahangan-wahangan dan kehidupan umat manusia ya Allah jadi ulang mengerti cemet letik ya tak menghayang ningali keagungan Allah Subhanahu ya ngajar empat kapal nginangnya bisa ibarat tilu urang tilu ya urang kaya ngarasakeun dahsyatna keagungan Allah nalika urang kareta ya urang sok galau pusing asa naon asa naonna lamun urang diberi penyakit atau pusing galau sok numpak kapal cai ya numpak kapal cai ke tengah lautan ukur bergelombang cek urang mah keur datangna badai jeung topan tah didinya karasa leutik jadi jelema kematian seperti yang dia akan hadapi ongkos paeh nu disahareupan leutik sakitu kapal gede tapi dihajar ombak ngahajar naon teh kapal ya ombak ukur datang topan ya
datang naon kitu dahsyatan gelombang. Eta dirinya karasa cenah jadi jelema teh leutik. Urang teh sagede sieur-sieur acan. Hajar deui ta kapal, dak kapal nu sakitu dijieun tina beusi. Nu sakitu profesor ngarasa hebat nyiptakeun kapal, hajar ku ombak. Aduh geledeg mah. Geledeg ge sieun urang ku geledeg. Eta mah leuwih dahsyat. Asa nabrak awak. Intinya jadi jelema. Oh memeureunnya asup ka lambar asup kalian kubur, oh batur. Asup ka jero kubur, soalnya urang jadi ahli siksa. Geus karasa. Hebat sentakan malaikat saat tadi munkar. Nah, anu mamawa gada nu gada eta lamun ditinggalkeun ka gunung panggedena di urang maka hancur. Ambles ajur ku gadana doang. Ajur ku gadana. Ambles. Pupuna malaikat munkar nakir ceritakeun dina hadis. Nepikeun ka 70 hasrat tinggalna cokel. Hajar terus. Sakumaha Al-Qur'an dicaritakeun. Marecet kuku ganti di kuku nu anyar, marecet kulit daging, ganti di kulit nu anyar, biki nyelamet, biki nyeri. Lah eta. Mudah-mudahan wasilah kalaupun urang cinta Allah Subhanahu wa taala. Jadi jalma anu musuh sieun ka Gusti Allah. Dikeun nyaritakeun si iblis, pohara iblis mulilingan aras salila 14.000 tahun. Sangaran iblis teh ngaran benerna. Sacan mi? Iblis teh ngaran benerna di langit kadunya Al-Abid. Sacan Al-Abid. Seorang petapa, tukang ibadah. Tangannya benar-benar sita sujud ke Adamu sombong amat. Gitu, Adamu naon jelema. Di langit kedua iblis ngaranna Az-Zahid. Jadi teh jalma nuju tina dunya tapat tina dunya. Al-Abid tukang ibadah, Az-Zahid tapat tina dunya teu butuheun. Iblis mah kana dunya. Di langit katilu Al-Arif jalma nu marifat ka Allah, jalma nu wau kenal ka Allah Subhanahu wa taala. Iblis marasa hebat al-arif ahli ma'rifat. Wauheun ya Allah. Di langit kaopat iblis ngaranna al-wali kekasih Allah. Di langit kalima iblis ngaranna at-taqi jalma nu takwa. Di langit kagenep ngaranna al-khazin sebagai juru kunci. Di langit katujuh ngaranna Azazil. Sacenah Azazil. Yang serem cek mari dua anak yang ngaranna si Ajajil. Gozil. Azazil. Ngan di Lauh Mahfuz ngaranna teh adalah iblis. Sadana iblis. Nah artinya iblis wa ghafilun an akibatul jalma anu pohok anu lali dina akhir hayat. Malah iblis engke terakhirnya anu dimautkeun ku saha tah? Dimautkeun ku saha malaikat Israil. Engke gugulutukan ta iblis di masyrik nepikeun ka magrib nya, dari selatan sampai utara, dari masyrik sampai ka magrib engke ujung-ujung mah iblis teh gugul di kanana nalika dicabut nyawana nepikeun ka sujud di kuburan saha Kanjeng Nabi Adam alaihi sabab manehna pangheula-heulana jalma boga sifat takabur. Ya, di kalangan hamba, di kalangan makhluk nu boga sifat takabur adalah saha iblis. Iblis sujud engke di kuburan Nabi Adam. Baheula kemungeun tah engke di akhir hayatna kakarak menta hampura. Tam kitu. Gitu nya. Ulah hampurana. Gitu tah. Iblis menta
Hampura di makamna saha Kangjeng Nabiullah Adam alaihis salam. Eta hampur kakarak sujud. Iblis kakarak sujud. Kakarak dek sujud. Rek modal kakarak. Eta hampura. Sabab gara-gara kaula mangpang nolak sujud ka Andika. Tanya, kaulah dirancam Allah Subhanahu wa taala ila yaumil qiyamah. Hampura tobat dan hampura. Ngan Nabi Adam mas? Aduh, mata kai paribasa ka rumah panderi kakarak menta hampura si iblis dipayungan makam Nabiullah Adam alaihis gara-gara manehna acak-acakan anak itu putu Nabi Adam. Ya, panggoda iblis ayo ngagoda saja. Terus anu matak cek ulama selama masih keneh jelema aya nyawaan mah iblis teu eureun naon ngagoda terus muter berkeliaran terus ngagoda terus. Jadi teu beda bangke satungtung aya bau digembrong ku naon ulah satungtung aya bau terus lalu nyampurkeun terus nyampurkeun. Jadi selama manusia ya istilahna hayat masih di kandung badan ayo terus kalau cerita iblis depan loba dengan anak yang jebul si orang iblis kawin kejeng sah ngejeng bi iblis boga iblis boga turunan terus termasuk si Walhan, si Awar, si Masud, si Abian si Dasim si Dasim Dasim masuk awal masing-masing boga tugas jeung anggota umat manusia. Ta'awun billahi minas syaitonir rajim. Aya dirasa nanti budaya kasaha setan anu dikutuk ku Gusti anu dirancam Allah Subhanahu wa taala supaya salah anu salat digoda anu puasa digoda anu zakat puasa anu zakat digoda anu sedekah digoda terus yang berbuat amal baik digoda geus puguh iblis ditana kana laju jeung bujur kita mabok kita renten kita zina kita ngomongkeun batur akur jeung tetangga anak kita doraka ka indung bapana teh nyaheun ka anakna kitu eta teh ajakan saha iblis anu goreng kotor sensitif dienakeun teh ka saha ka iblis ta'atullah sakalian mudah-mudahan orang berkah sangat dina pirang-pirang godaan iblis anu mangkat urang haji salat ilmu ngadengekeun nasihat agama alhamdulillahirabbil alamin serti urang ya sabab aya dosa kamari nu teu bisa dihapus ku puasa teu bisa dilebur ku zakat teu bisa dilebur ku munggah haji teu bisa dilebur ku amal hadena baik kecuali aya dosa anu hapus jeung leungitna teh hilangna teh ku gara-gara tolak urang ngarasa bingung jeung pusing yang ngaji teh ketemu cek orang Tangerang teh mah ini ngaji belum ketemu uyang jeung uyang we tedaikeun apa tedaikeun katimu tak bingung nanti jadi penghapus naon penghapus dosa dan sabab jalma ngaji tuluy ngarti alhamdulillah menang 2 ganjaran jalma ngaji ngan teu ngarti menang 1 ganjaran alhamdulillah hiji ge bisa menghapus dosa anu teu bisa dihapus ku naon bae geus alhamdulillahirabbil alamin sakitu geus rumahnya julungkeun mata ibu teh ngaji sakitu seurang aya mah gitunya kita ngaji dan dia nama sarade itu ngasah ayo cenah kita ngaji di majelis dan sekarang bebaskan tanggung jawab perintah Allah Subhanahu wa taala.
salengkah jadi buah ganjaran. Jadi ganjaran, jadi pengampun dosa, jadi luhur derajat. Itu ya. Ya gitu. Salengkah jadi buah ganjaran, jadi pengampun dosa, jadi penghulu derajat. Terus kurang ya. Dan diberi ngerti alhamdulillah. Kita ngerti alhamdulillah. Itu kan ngaji televisi bisa alhamdulillah ya jadi kalangan saksi, batul diuk jadi saksi, waktu jadi saksi, tempat jadi saksi, jadi gitu. Ini yang kita jadi saksi, jadi saksi, jadi saksi, jadi saksi. Ini pendongeng apa aja jelma dengan ngerti ngaji teh, dari taken babudus, ngajinan nunutan. Tetep nundutan. Ai dina kalangan riwan tolak ilmu mah di majlis ilmu insyaallah. Ya, itu batur urang ke teu nyafaatan. Gusti ulah disiksa tukang ngaji. Oh, sakit teh naon? Nunutan. Sakit teh nunutan. Oh, ngomong bisa. Ini apa cek guru teh nyaritakeun bab wudu. Nyaritakeun bab wudu make cincin. Wudu make naon cenah? Cincin. Lamun heuk cincina lobot, diangsrut-angsrut. Mun cincina heuk page digutak-gitak, ngadengena bari nunutan. Gitu. Nih pisan ceulina budak. Kumaha cenah cek aki teh. Ngaji teh nih, duka cenah ngaji teh. Teu kapangi-pangi, eta cek guru kumaha ngaji nyari duka nyari pokona mah kitulah. Anu rada longsong, diangsrut-angsrut. Anu rada macet, leutik liangna digutak-gitak. Waduh, cek si Aki mah bener di Ustaz. Teu nyawa sih ini ngajina naon? Nya nurutan, biar maceulina sabeula. Teu kena. Hadirin sakitu ge alhamdulillah ya Rabbil. Jadi sakit. Jadi sakit teu tak guru. Jadi sakit. Nah, murad tina eta omongan. Pasti ge diterang. Jadi gitu. Wudu, lamun urang wudu pakai cincin. Ya otomatis. Lamun kendor mah nya cukup. Cai asup diangsrut. Lamun pageh cincinna nya leutik liangan nya digitak-gitak. Si tak asup naon ca? Samun teu kitu teu sangduna. Kalangan kau tahu tina asup percaya. Teu sangduna. Masyaallah tabarakallah. Jadi kita kitu teh cacak tetap aya buah ganjaran ya Allah Subhanahu wa taala. Allah berjanji yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat. Allah bakal ngawurkeun darajat jalma-jalma beriman jeung jalma-jalma nu berilmu. Itulah saksi Allah dina firman. Jadi gitu. Dibedakan. Orang ngerti ya. Ngerti. Terus saya yang distajukan. Itu kabeh jalma mah nungguan pae ya. Giliran waktu nanti masing-masing aya. Tenang ya Watama. Jadi atuh kumaha sajalma nu bingung dina tolab ilmu, masyaallah tinggal. Man kana himmatu fi talabil ilmi sumya bis sama'i nabiyan. Masyaallah. Sajalma nu ngarasa bingung dina kenyal ilmu. Masyaallah malah meresap ilmu. Ngerti bingung. Maka di langit dunia eta jalma disebut nabi. Artinya diganjar laksana ganjaran amal nabi Allah. Tak dulu pulau bosan-bosan budak. Itu kang inam. Kabluk ieu. Ayo ngaji. Ngaji. Teka pagi-pagi bah kajeun ngaji teh. Ngaji mah. Di langit dunia mah
malaikat nyebutna kan bingung keur tolak ilmu jalma nu nyari ilmu disebutna nabiyan disebutna nabi tuh luhur teh derajat tuh masa teu salah tadi firman Allah yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat bener-bener teu sia-sia ini apa nu nyaho kana isi Al-Qur'an mah Kanjeng Rasul besek saja mah ngerasa bingung dina tolak ilmu ngerasa hese ngaji maka di langit dunia mah disebutna eta jalma teh nabi Allah masyaallah ye ngan kadewe urang ngaku-ngaku nabi salah atuh angkon-angkon teu meunang wa kataballahu lahu bi kulli syaratin ala jasadi sawaban amin dicatat ku Allah setiap rambut yang ada dalam jasadnya maka diganjar ku Allah laksana ganjaran amalna nabi bu kurang mau bayo entak sandi sok aya galawan dong si orang eta beunah nah saudara dicatat ku Allah setiap rambut yang tumbuh dalam jasadnya ya dicatat laksana ganjaran amalna nabi Allah ayo wah ngaji si horeng ngaji teh sugan teh ganjaran tuh ganjaran ganjaran tak saya bilang di pengajian nanti ngaji nama sih nanti malam berapa ngaji nama dia nah dari taklim sholatnya itu Kang Haji harus kenal kita kenal Kang Haji kita kenal lanjut kalau hadis saya terus itu mau iklan aduh sama aduh nama inding nanta ke ketua Irman ngaji nama aduh dari gitu main banget ayo abang kan HS menang rahmat Allah mau apa lah ngaji ya nah gitu kita benar sampai ya nyore ada yang ke tak kenal ya Ustaz bersih ngarah cacan bener sholat dengan sholat dan balik di sorong ya itu sorong kita Fatihah kamar haji Fatihah ya terus pembacaan sholat haji mulai isim Yusuf itu disorong itu pasaran lah itu pasaran diklat pendidikan gila ya ajaran macam kita ngaji di tikro tenang lera ini kangenan ini sana rasakan bahasa ayo insya Allah dia dan janji Allah ya janji Allah jalma nutolak ilmu maka catat setiap rambut yang tumbuh dalam jasadnya Allah catat seperti ganjaran laksana ganjaran amal Nabi Allah. Kemuliaan di Allah. Kemuliaan di Allah dibejakeun ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ma'ata qabiqul qadamin ningali rokobatan. Dan setiap langkah yang dia lalui, dia datang ke majelis ilmu, satu langkah sama dengan memerdekakan satu abid. Ayeuna abid seberapa duit? Abid nyawa manusia berapa coba sekarang? 1 M. Berapa saya? Miliar. Ini ya, jalma ngabunuh ka hiji jalma wajib dikisos. Dibunuh deui kecuali keluarganya memberikan ampunan kepadanya ya, dan dia menuntut diat tebusan berapa? 1 M. Ayeuna. Jalma katinggalan teh orang gitu 1 miliar. 1 miliar. Urang ngamardekakeun hiji abid, sarua jadi sodako 1 M. Iya, langkah.
tak menginang mah muter gitu jauh terus gitu kayak balik na muter nyelap di rangda Itu tambah lamun. bola Itu tambah lamun. Rada sih. Motor karena sambil sudah nelepak ya cara itu jadi gitu wakaan nama hatta kobikulu kodamin rokobat setiap langkah yang dia lalui dia datang ke majelis ilmu sama dengan dia memberikan sodakoh yaitu memerdekakan saja sodakoh sambil wabanallahu lahu bikulli aratin fi jasadi dengan madinatan fil jannah yang dibangunkan Allah bereta zaman setiap keringat yang mengalir dalam jasadnya teh sangat ngaji teh euy dalam panagi jauh mucur we gitunya gitu ngesang hareudah setiap keringat yang keluar maka Allah akan bangunkan satu kota di sorga madinatan fil jannah satu kota dari keuntungan paling hebat wa yadkhulu ma'an nabiyina bi'ghairi hisab dia masuk surga tanpa hisaban beserta nabi-nabi Allah untung tunggu catat teh watama aing umur 63 aing geus 62 satahun deui ya Allah kayaknya setahun ulah bolos ya ulah bolos enggak dianu ulah bolos saya gitu ya jadi berpacu dengan waktu kurang ayo setelah gitu ya goreng emut bala berbudak pada satu bapak yang senyorotin Fatihah padahal banyak ngaji santai teh orangnya senyorotin teh kapal sana sedikit antara Fatihah ya eta teu bosan eta ngaji Fatihah oh iya nu ngajarna teu bosan deui nu ngajarna salih pada jadi imam naon tapi ayo ketak dipecak-pecak si kurang bisa kurang ngaji tadi teu bosan ya ngajarna di murid tadi terewel kayak tadi gitu karena ngabebaskeun tanggung jawab Allah Subhanahu wa ta'ala dan sawana sadar ujung-ujungna jelema hirup mah tepat nunggu mah geus mau penting lah dibungkus gunung corona mah komo di peti ya terus lagi sadar ini tadi teh hirup mah 3M pancet negara mah kudu 5M urang mah 3M apa mensyukuri nikmat Allah yang kedua menerima naon cenah apa ada menunggu senja waktu senja menerima mensyukuri menikmati mensyukuri dan menerima apa ada itu padahal di sekolah di rumahnya pas udah orangnya mau bisa nyawanya mau bisa akhirnya berapa 70 ini bonus ya nanti awal 7 jauh ya offset main bola jangan bebas alhamdulillah pirang-pirang dipanjangkan Yus buat dipanjangkan umur pambagja-bagja jelema Allah dikasihan Yuswa panjang dulu dianggap ibadah Gusti ya panguntung-untung hamba yang dikasih umur panjang gitu ya dikasih umur panjang awas ya dikasih umur panjang lalu dipakai ibadah guring sok aya nu ngeyel nu nanya maaf udah kasapeker teu bisa kasinggung kunaon cenah eta nu tukang maksiat mah umurna parananyang ai kiai para rondok para rewet nyorak
Ustad mararaot balager mararaot ai anu pararitu tah wah maaf tukang masi tukang bobok tukang tarok tukang mukan ali androk tetop anu montok di hekok bures pokoknya mah geus eta umur teh naon pan kuring teu bisa ngajawab eta mah urusan Allah nya bener teu asana lurah gitu bisa lurah antor mah bisa urusan Gusti Allah oh panjang umur jeung pondok umur urusan saja Pak maknya urusan wakil kino oh mal bisaan mah wakil colen mal bisa ngajawab oh mati Bang RT mah oh mal bisa oh urusan Allah lain kos nu teu adil cenah Allah teh kumaha kitu nu bager pararae gitu anu tukang maksiat panjang umur oh ieu mah kudu dijawab make kali mah ulah make dalil ah gitu geus make dalil kadal jeung tilil mah jawabna kumaha kieu lah kieu dina Al-Qur'an wattaqun naral lati waquduhan nas wal hijarah kudu sieun anjeun kabeh kana neraka anu wakud teh suluhna annas naon annas teh manusia jadi suluh neraka teh saha manus wal hijarah jeung batu-batu nu gede nu disimpan ya di bumi anu ka-7 anu ka-5 buat bisi teu percaya ya di bumi ka-5 aya buat ku balaledek bisi teu percaya teu mah pusat teh jero amat cenah tahu batu balaledek eta di dinya eta teh keur suluh neraka oh jadi suluh neraka teh batu kahijina naon jelema nu mana nu tadi teh mata umur apaan? Jadi kalau di koe laksana suruh mas kita oh bener sabab ye mas sok pararodok umur aja sabab lain pisuluheun itu jadi suruh mas tadi teh kalau gitu mata umur apaan? Jadi lamun laksana suruh mas suruh base di koe si tanaon waduh ulah kasih kan bisa sibuk. Aduh, sararanya bener. Apa dina firman Allah, wattaqun narol lati waquduhan nas wal hijarah. Uiddat lil kafiri. Geus dicaliskeun ku Allah. Keur saha? Keur jalma-jalma nu kufur ka Allah Subhanahu wa taala. Anu matak nya eta firman Allah bisa nolak praduga jeung prasangka atawa paham anu menyatakan surga dan neraka belum diciptakan. Oh enggak. Surga jeung neraka di ayeuna geus diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Malah pisuluheunana geus dicaritakeun. Gitu. Sakumaha dina hadis nu sanes nya innallaha khalaqal jannah wa khalaqa nya hadza li hadza wa khalaq. Sesungguhnya Allah menciptakan surga dan neraka dan Allah menciptakan pangeusina jeung naon eta pisuluheun ieu pangeusi surga geus aya bahana oh ieu teh nepi ka surga teh ieu oh ieu teh pinaraka pisuluheunana teh ieu geus diciptakeun tinggal mana tak nginah pisuluheunana tadi teh beureuh tah kitu amin ya Allah ya rabbal kita makhluk yang biasa bukan makhluk yang paling sempurna. Walau manusia diciptakan sebagai makhluk yang paling sempurna di antara makhluk-makhluk yang lain. Iya, jadi buat semua di Al-Qur'an nanti surat Iqra-nya. Hah? Kalau bisa nabi ahsani kan sini kan ulama mengatakan tsumma radadnahu ila asfalis tapi ingat itu kami agung menciptakan manusia bang hade-hadena ciptaan dengan kebo nu make behi nya mbe nu make BHS tapi jelema segala ini make baju tutupan aurat karena ada akal yang sempurna akal kata benar-benar mutia di Allah titipan amanah di Allah yang paling hebat di antara ini di Allah akal kenapa? Karena akal mungkin jadi saksi karena nolak bahwa hamba manusia akan menyalahkan Tuhan. Itu bisa nyalahkan Allah. Gusti dapongan Gusti nyiptakeun kaula pinarakaan, itu bisa disalahkeun.
Nah, aya akal menolak, akal ngahujat. Gitu. Sabab samemeh ka neraka ge geus boga pilihan jelema. Kenapa? Ada akal. Dibere akal sampurna. Mantap akal menang di kotoran. Akal. Ya, beda orang lempang. Beda orang lempang di hadap teh Kang Inang ayat tai kebo. Jadi kebo ya mun ditincak di soledat. Ieu akal ngomong dina hate. Akal ngomong ya. Akal ngomong ya, omong mun make hate omong. Tincak entong. Cek akal, tincak entong ya. Tincak entong. Entong. Eta kieu. Amun anjeun maksiat ka mana? Ka neraka. Mun anjeun taat ka mana? Asal tanya hate, tanya akal. Mending maksiat, mending taat. Tanya akal. Cek akal, oh ya taat. Nan sana taat mah bahana ka surga, maksiat bahana ka mana? Ka neraka. Tapi oke. Ayo memori. Nah, reka pulang ke dari beno. Kau disebutkan basiro. Allah titipkeun dina angka urang makhluk nu hebat, ciptaan hebat. Akal basiro. Tuh, ai basor mata zahir, aya basiro mata hati. Sakasih kawaspadaan. Basiro. Dijamakeun kana basir mata hati. Tah, ieu nurani. Udah dituna sok diartikeun ku ahli bahasa mah nurani. Reka pulang. Urang ngariung ye. Aya 10-an. Peledak teh bau hitut. Nya, teu kadenge naonna? Sorakna. Ieu silih tuding. Oh si Amung masalah ya. Anu nyaduk si Amung ya. Si Amung somet. Kang Inang. Ngan yakin cek hate ya. Anu hitut ngaku hatena. Cek aing ngan moal dibedakeun sabab tangke di akhirat mah ngomong. Hate teh jadi saksi. Tah kitu karti henteu dulur. Tangke di akhirat mah ngomong eta teh. Gusti kula anu matak sakumaha dina Al-Qur'an nya. Kitu nya, sakumaha dina Yasin wacana. Kami nu agung bakal nyetempel sungutna. Sabab sungut sok naon? Apa yang akan menjadi saksi? Tangannya, kakinya, semua anggota dia akan menjadi saksi di hadapan Tuhan yang Maha Kuasa. Terutama ini basir. Ya, 1000 kali ditunjuk pan bungun pan. Mang Inang masalah ye. Anu nyaduk ye, ih henteu. Begitu nya, make sumpah kok demi Allah. Teu masuk pun ditilep. Ya jaheuh. Hatena mah ngaku. Dengan mung kawirangan. Teu beda jelema nu korupsi di TV, teu ujug-ujug saya yang korupsi henteu. Engke geus asadak kakarak. Kakarak saya teh. Kenapa? Ada basiroh di dalam hati. Dia mengaku dirinya berdosa. Tangke di hadapan Tuhan. Tak pasti. Mudah-mudahan sing selamat. Ya Allah ya Rabb. Baik kita bukan makhluk yang merasa yang paling sempurna. Kita makhluk biasa. Intinya tanpa bimbingan Allah. Aduh, masya Allah di sini orangnya. Gusti Maha Pemurah. Namun tak ada sifat sattariahnya Allah. Ulang bodoh usaha. Ku anak pamajikan dia bilang jadi harga. Ngomong dibolehkan ke usaha. Gusti Allah Maha ya Satta ya Roba ya Satta ya Roba ya Satta ya Roba. Allah penutup aib-aib hambanya dan Allah sang Maha Pemaaf. Ya Allah sana Allah penutupan karena dosa-dosa. Allah mengampura karena dosa-dosa. Sana penutupan aib kurang. Jadi Allah menyahut. Allah ngomong, mungkin anak cucu kita tidak tahu, tapi Allah ngomong, karena sifat hati, anu ditutup-tutupi Allah mah kuning, alimun, anu uningat, alimun maha uningat.
banget bunyinya dina asma Allah seseueurna nya tinggal ya dina asmaul husna seueurna teh make sifat mubalaghah alimun ya latifun halimun syakurun ghafurun teh ge ghafirun syakirun teh saya kat mubalaghah kan eta syakurun ghafurun halimun karimun wadudun latifun alimun ya jawadun di sifat mubalaghah sana ya mayoritas asma Allah dina asmaul husna itu nganggo sifat mubalaghah sifat mubalaghah teh kumaha banget maknana teh jawadun banget berehan karimun banget mulia halimun banget iris karimun banget mulia ayo latifun banget welas asih rohmanun sifat mubalaghah fa'lan ya, rohimun banget asihna jadi kita tahu ingat dina asmanya mudah-mudahan tadi deui ngalina ye tolak ilmu terus urang sing dihampura Allah Subhanahu wa taala urang menang ridho Allah saeutik-saeutik langkah mudah-mudahan jadi pengampur dosa amin amin ya Allah ya rabbal alamin bisirril